Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra, alhamdulillah Mang Barna tiasa nepangan di mitra sadaya bade mang dongeng gendei wae mitra. Neraskeun hanca garapan dongeng anu katuna carios kalayan judul Rana Bengserat karangan Ki Leuksa. Ieu dongeng kahaturkeun kangge mitra kaum dangu sadaya anu mugi-mugi ngajandankeun pangbeberah kana manah, panghibur kalbu minangka mulangkeun katineung kana carita-carita Sunda. Mitra dangu, urang teraskeun hanca nu katuna waktos dinten kamari. Sok ah, kabarayun sadayana. Mitra dangu hanca nukatuna waktos dinten kamari deh upami telepat parantos dugi ka. Di mana ya teh? Di surga teh ya gitu. Gening endah di surga teh jika ada segala ayah ada cekolot ge di surga apa segala nyampak malah ayah kekurangan tapi di mana nu ayah daharin aing lapar cek sari badi ngarampa beteng panona rara tereret neangan daharin temali reka petugas tibum anu ngajanteng harupinan. Bangun ayo keluar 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 ti dieu naik kana truk ayo cek hiji sora jiga anu taya ras-rasan gebeg atuh sari teh ngarenyag karek sidik harita hareupeunana aya nu ngajanteng make helm bari ngamang-amang papentung karet atuh juragan aya naon ieu teh naon dosa abdi tak lawa carita ayo edit. Tukana truk, ayo naik. Paletok, tonggong sari teh ditako lalaunan. Kupa pentung. Atuh sari teh mani ngarempod. Sieun dibabuk deui. Kapaksa nurut. Terus lempang digiringkeun ku patugas. Muruk kana truk anu geus pinuh ku padagang kaki lima. Ditambah ku galandangan jeung WTS. Sari teu ngarti manehna teh rek dikumahakeun tapi najan bari kitu kapaksa nurut depuguh gede kasieun kalacat unggah kana truk ngahiji jeung batur anu pada-pada kacarek tibum dius truk teh maju ningalkeun alur-alun sari ngahuleng manehna mikir jeroning ati nah rek dikumahakeun tapi teu bisa ngabantah sarta teu loba carita malah anu sejen ge sarua iwati ngaharuleng mikiran nasib sewang-sewangan reg truk teh eureun di hiji tempat hareupeun hiji kantor jerut-jerut para patugas turun ti heula terus sakabeh panumpang dititah turun digiringkeun ka hiji rohangan anu cukup legana. Sari ge kabawa manehna teu wani baha gek diuk di pojok cameot bari ngararasakeun beuteung anu lapar jaba hawa meni tiis kawantu hawa Bandung dina mangsa hujan miripis. Pengumuman semua harap tenang akan diadakan pemeriksaan cek hiji patugas bari mamawa megafon atuh meni simpe jalma teh taya nu wani nyarita. Liwati tenang teh mata keung sabab didinya mah taya nu bungah dina roman ngalangkang kasusah jeung kasedih akhirna hiji-hiji diperiksa ditanya KTP ditanya pamatuhan jeung sajaban nu diheulakeun teh tukang dagang terus galandangan terus WTS jeung jalma-jalma
nu dicuriga sejena. Mitra hiji-hiji jalma teh kaluar ti eta rohangan, pindah ka tempat sejen. Ari-sari nyempot di pojok malah marada poek, kahalangan ku roda tukang rokok jeung limun. Akhirna kadenge nu ngagero nanyakeun beres acana. Jiglag-jiglag salah saurang patugas mariksa rohangan, ret kasari terus nyamperkeun. Heh, bolo baju, da cicing wae. Sari teu nemalan jeung cangkat lalaunan. Lalung senaker karasana teh jeung sirah rada lalieur. Terus nyamperkeun kana meja pamariksaan, ngahadep ka dua patugas. Nu kumisan mani jatreng kumisna teh geuk diuk. Mana KTP? Oh kena bari neuteup. Teu gaduh, papa. Sari lalenyapan hatena loba kasieun. Sanggaran? Pun sari. Naon pagawean? Teu gaduh damel, pak. Rek naon cicing di alun-alun weh kieu? Abdi teh nuju milarian padamelan bakat ku cape kapulesan di alun-alun. Tulungan atuh, pak. Abdi teh nuju menak kasesah. Yep, biar empe numariksa jiga nuwatirun ka sari mah. Beda sorot panona jeung beda dina sorana. Nu saurang narik napas jero, memeh pok ngomong neuteup heula rada lila. Karena naon pangabisa jeung deui nanya butuh ku pagawean. Kade ulah bohong ieu, bisi akon-akon wungkul. Demi Allah, abdi teh nuju menakara rapat milarian padamelan teu kenging wae. Maklum abdi mah di kampung. Tegaduh keahlian. Mun geus kitu, rek neangan pagawean kumaha tuh? Abdi kantos janten pembantu rumah tangga nanging. Sari teu kebat nyaritana, Cipanon kalah miheulaan biji lantaran mun inget kana lalakon di imah Yunus, matak nyereset kana hate, asa ngagerihan kana ati. Coba terangkeun kumaha pangalaman anjeun. Mitra Sari maksakeun nyaritakeun pangalaman. Dibejakeun garis badagna, para patugas nu aya di dinya sajengjengan mangahuleng. Nu tadina siga galak jeung bengis teh geuning buktina mah harade budi. Masih keneh kuat terasa kamanusaanana. Da ngadenge lalakon Sari mah teu burung pating seredet hatena mikarunya ka Sari. Ku pitulungna Allah salah saurang tinu mariksa leuleus hatena. Watir jeung mikarunya ka Sari. Lamun saraya satuju saya rek ngabantu ka jalma. Sabab aya nu butuhkeun ku pagawe. Sugane kapake. Teu hese babaturanana satujueun. Manaya saurang nu mepelingan heula. Sangkan hati-hati jeung waspada dina milih pagawe. Bisi matak jadi mamala ka hareupna. Tapi nu mikanya ah ka Sari geus teu beunang di halang-halang. Sabab lawang hatena geus muka. Kaasupan rahmat Allah dibere rasa welas asih anu leuwih gede batan nu sejen. Sari tanaga hidup memang dibutuhkan tapi aya syaratna nya. Aduh, nuhun bapa naon atuh syaratna? Sari carinak dak cipanon kabungah bijil. Lantaran aya nu daek ngadenge kana omonganana. Syaratna kudu bener bageur jujur jeung satia. Insya Allah, abdi sanggem nyuponan syaratna upami abdi jalir tina janji. Abdi wantun sanaos dihukum gantung buang tinggi oge. Gantung abdi di Monas. Cek pajabat eta Pak Mitra. Janjina gantung cenah kuring di Monas. Eta Pak pajabat ayeuna nya. Hag atuh ari kitu, Pak. Ayo tuturkeun kuring. Isukan urang hubungkeun jeung anu butuhanana nya. Mangga bapak, hatur nuhun. Harita keneh Sari aya nu mawa dipernahkeun di hiji tempat anu aman. Malah mah dibere dahar, disadiakeun tempat sare najan sederhana oge. Leuwih alus mun dibandingkeun jeung sare dina trotoar. Alhamdulillah Gusti. Nuhun ya Allah. Geuning Gusti maha welas maha asih. Gampil pisan ngalehkeun manah jalmi.
Mugi-mugi sing jantan cukang lantaran kana dengkap nakabingahan kana hati abdi. Cek Sari bari sujud tina awahing kubunga hati. Ari tate ayah di kamar sorangan eueuh nu maturan jeung eueuh pikasieuneun. Tapi sabada reureuh rada lila. Hate Sari kagoda ku sangkaan goreng. Lantaran ingat kana kajadian-kajadian nu kungsi ka alaman ku batur. Duh Gusti. Naon anu bakal ka alaman ku diri abdi? Nah bakal langkung sae atanapi langkung awon batan ayeuna. Palang siang bakal dijual ku jalma sarakah. Dibikin kalalaki baragajul. Ya Allah, kumaha mun abdi rag-rag kana jurang kahinaan. Mugi-mugi sing ulah kajadian kitu. Hati Sari jumrit ka Gusti Allah muntangeuming menta panang dayungan. Sok sieun dijual ku jalma anu teu tanggung jawab. Sabab Sari sok ngadenge beja yen di kota mah loba kajadian kitu. Tapi Sari usaha sateka polah rek sabar nungguan naon-naon nu bakal kajadian. Ngan tepetot-petot ngadoa bari nyambat-nyambat inung bapa nada panang tayungan tinu kawasa. Cag tunaheula kaayaan Sari anu ngalaman ditewak ku tibum. Ayeuna kacaturkeun deui di Imah Basri. Harita teh isuk-isuk kira-kira 7:30 da Basri can init ka kantor karek sasayagian keur kitu reg aya motor eureun hareupeun imah. Tumpakna budak lalaki kira-kira 16 taun. Bus kapakarangan terus uluk salam. Aeh, jiga-jiga anak Pak Wendy dah. Cek Basri dina hatena buru-buru mukakeun panto mah pagi saya mah. Eh naon jang, dipiorangan gua apa? Ujuk-ujuk gitu we Basri teh. Sabab memang giswawuh kaeta budak. Laras dipiorang nyangakeun serat ku apa? Oh, nuhun-nuhun. Sokala betela atuh jang. Hatur nuhun pak, nanging mualami da bade teras ka sakola. Oh mangga atuh, nuhun kitunya. Mangga pak, leos budak lalaki teh init muru motorna. Dius init deui. Ari Basri diuk bari muka amplop surat terus dibeberkeun, dibaca jero hate. Halisna rada ngariut. Tapi akhirna mah marah mai. Mah, mah, ka dieu mah. Kageroan bojona anu keur di dapur. Aya naon areuwas teuing? Asmayana rojol kata pas. Bapa menang surat ti Pa Wendy pagawe kota Madia teh geuning. Eusina netelakeun yen pagawe teh geus meunang cenah. Kumaha rek ditarima? Nah, padamel naon, Pak? Asmaya can ngartieun. Ih, kieu. Bapa teh geus sabaraha kali menta bantuan ka babaturan. Sangkan dipangneangankeun keur pembantu. Sabab nitenan kaayaan di imah teh matak seungah. Pagawean loba, gap ku sorangan, gap ku sorangan. Da geuning aya ge si Karmin bet mindeng balik ayeuna mah. Teu beunang dianalkeun takulantaran kitu. Mamah geus meujeuhna reureuh. Kudu aya nu mantu-mantu di dapur tah kitu. Oh, kitu nya Kang Ge abdi mah. Nuhun we nu aya. Tapi kade sing waspada margi milari padamel teh tegampil bilih matak namahan riweuh kana mana. Kanggo abdi mah mending keneh riweuh ku padamelan kasar jeung tibatan cape pikiran. Ih nyatang doe kudu kitu. Da memang dengan pagawe teh teu gampang kudu nu jujur. Rajin daekan bageur cageur jeung satia kana tugas. Tapi nguji kajujuran teh hese. Teu bisa ditilik sakali ngareret. Tapi butuh waktu anu cukup perlu bukti anu nyata. Jadi lamun butuh pagawe nu mutlak jujur mah jigana moal mangi. Sabab kasaha menta keteranganan ari perkara jujur. Ari kalakuan baik mah bisa menta surat keterangan ka RT atawa RW.
atau ke polisi. Tapi ari masalah kejujuran mah hese. Lajeng kumaha atuh? Ayeuna mah kieu we. Mun urang hayang boga pagawe anu bener jeung jujur, kudu bisa ngawarah jeung ngadidik manehna. Sangkan jadi jalma nu bener jeung jujur. Tarima welanan coba-coba heula. Bari titenan sifat-sifatna. Mun geus kanyahoan bere penerangan-penerangan anu hade nu ngajurus kana sifat-sifat mulia nya jujur teh sakumaha ceuk tujuan urang tadi. Tak kitu we ayeuna mah dicoba we lah 3 bulan mah. Saha atuh ngaranna calon padamel teh, Pak? Duh kateuing. Nah dina suratna ponok pesanan geus aya. Mun rek dipake hubungi Pak Wendy. Ngan sakitu. Nya cobi-cobi we atuh, Pak. Sugan we aya milik meunang pagawe anu hade jujur jeung satia. Nyakeun urang tepungan engke pabeberang da isuk-isuk mah loba pagawean. Kumaha geus aya gigeur sarapan? Basri cengkat terus ngareret kana jam tangan. Heh, parantos mangga atuh geura tuang heula. Basri teu loba catur terus dangdan, geus kitu sasarap heula, sanggeus tarap ti memel miang amana teula ka Asmaya. Mun Karmin datang sina ngomean bak mandi anu bocor jeung sina memeres kamar keur nempatkeun pembantu bisinya aya. Sanggeus disanggupan ku Asmaya, leos Basri init ka kantorna. Kacaturkeun beurangna kira-kira pukul 1. Basri ngahaja nepungan sobatna nu ngaran Wendy digawe di Kota Madia. Barang gok oge duanana marah mai. Gek dariuk dina sopa di tepas hareup. Kumaha? Beres pesanan teh? Aya, Pak. Daging duka ari kanggo sareng teu nama margi ari pribadi jalmi mah abdi teh kirang terang ieu duka jujur duka henteu. Da sesah ngabuktoskeunana. Nanging sok sanos kitu oge ari pirasat mah tos pandak kitu. Yen eta budak teh jigana mah aya sifat-sifat sae. Cek Pak Wendy. Ngebeting tadi tas tugas ngayakeun operasi. Syukur atuh. Lain saha ngaranna jeung deui awewe atawa lalaki? Antar kumaha deh? Istri Pak kira-kira umur 17 tahun lah. Ngantarudin dah jalmi di kampung. Sareng kaayaanna memang pikawatireun upami nilik kana sorot socana mah teu aya bakat kanu teu leres. Malih mah pikawatireun. Urang mana cenah? Lamawi teu acan ditaros leres-leres. Da wengi teu repot. Sareng teu kagungan KTP deui da. Panakna ge ku barudak ti alun-alun. Beluh. Palang siang awe bangor atuh en. Abdi mah tadugi kadinya emutan teh Pak margi benten antawis WTS sareng tunawis mah atanapi tuna karya. Abdi tos taun-taun icik ibung dina hal ieu tos tiasa ngabentenkeun sifat-sifat anu kararitu. Pak Wendy satekah pola mere katerangan ka Basri ngayakinkeun yen sari lain awewe teu bener. Nya teu naon-naon atuh ari kitu bah. Di mana ieu budakna? Aya di Panggarpa malima tos kanging nyalinan. Da wengi mah meni rarudin pikawatireun. Ke urang piwarang ka dieu atuh. Pak Wendy ngaleos heula ka tukang. Ari Basri ngahulang bari ngabayangkeun omongan Pak Wendy. Nyipta-nyipta kaayaan sari. Tekungsi leula jol deui Pak Wendy teh nyampeurkeun dituturkeun ku sari nu geus disalin. Katara bersih jeung cahayaan deui. Basri colohok. Nitenan sari anu ngeluk tungkul. Diuk dina ubin meni mando. Oh iya. Majeuna sakeuh mah atuh. Basri. Panajuan pisan. Jeung deui jiga aya anu mamatahan. Hatena ujug-ujug kataji ku sari. Bet jorojoy nyaah hayang nulungan. Upami kanggo mah nyangakeun atuh Pak. Saraos di sana kaina oge. Mangga teh teuing mung titip upami teu kanggo ulah di kitu kieu kitu hawatos. Cek Pak Wendy, cara kabarang dagangan atuh puguh hate
sari teh beuki tagiwur. Sok sieunnya an dijual keur anu teu uni. Tapi aya pikir deui dina hate leutik dumeh. Nampo Basri nu make saragam lengkep. Matak serem matak ajrih. Piraku rek milampahan anu teu uni kitu cek hatena. Ya, insyaallah. Moal dibamorekeun. Sabab sarada geus pada nyaho. Apada manusia kudu silih hargaan, silih hormat jeung silih ajenan. Sabab masing-masing boga hak ajasi. Taina ieu budak rek dibawa sakalian dek ditepungkeun jeung pun bojo. Oh, mangga. Apa de sanaos aya oge. Nuhun ari katampi mah, Pak. Plong hate sari asa ngemplong teu beurat teuing kubang baluh pikir. Sabab geus ngadenge omongan Basri nu ngajurus kana kahadean. Sari ngucap alhamdulillah dina hate, tina awahing ku bungah. Sangaran teh nyai? Pun sari. Jawabna rada ngaleper. Sok sieun salah pok, di mana asal? Di Sumedang. Sumedang. Nah, pelabuh mana Sumedangna? Basri rada ngajengho. Dumeh aya nu ti Sumedang dina kaayaan kitu. Di kota nawe nanging eta mah kapungkur. Daya nama tos jantan urang dia, urang Bandung. Sari usaha sate kapola nyumputkin asal usul. Nya teu naon-naon atuh. Da papa ge urang Bandung, sote ayeuna. Bari teu mah da urang kampung. Ari nyai, nah nyai yang digawe. Leres juragan. Geus. Biasanya sejeung migawe urusana pur sejena. Parantos agan. Syukur atuh dikitu mah. Aku bapa digawekeun tapi wayahna kudu sabar jeung tawakalnya. Kudu rajin jeung jujur, kudu satia kana tugas. Oge ulah poho kana salat anu lima waktu nya. Kudu satia kana tugas, ulah boga rasaina jadi pembantu rumah tangga. Dasar wae neangan rezeki nu halal nya. Jeung deui kaitung mulia sabab ngabaktikeun tanaga. Kajal manu butuh ku tenaga. Mun dilaksanakan kalayan ikhlas, bakal jadi ibadah nu soleh. Nu dipikarido ku Allah, kaarti. Kartas agan, hatur nuhun kana piwejangna agan. Sari bunga gede hate ngadenge kitu. Sabab omongan Basri kena pisan kana sasaran. Memang kitu tujuan sari oge. Ayo ayeuna mah urang ka imah bapak. Pega tuh munjungan ka Pa Wendy. Amitan bari nganuhunkeun. Sari teu talangke manehna madep ka Pa Wendy nganuhunkeun kana pitulungna. Oge amitan rehna ayeuna rek milu ka Basri nincak kana lamaran lalakon anyar anu muga-muga bakal mawa kabagjaan. Bral didoakeun ku bapanya sing meunang kabungahan. Cek Wendy, sanggeus itu ieuna beres Basri amitan ka Pa Wendy. Tepohongan hungun, terus balik bari mawasari. Anu bakal dijadikan pembantu rumah tangga, ngabantu-bantu Asmaya. Teka catur di jalana, Basri geus tepi ka imah. Dibagiakeun ku Asmaya ari-sari murungkut eraan. Asa karagok jeung ajrih da geuning bet asup ka gedong sigrong. Ari pangeusina tentara nugeus kagolongkeun kana perwira. Tah ieu pibaturan teh mah ngaranna teh Sari. Basri langsung nerangkeun ngeunaan Sari. Puguh we Asmaya teh atuhun pisan. Cika dieu Sari sok diuk di dieu jeung kuring sok di dieu. Asmaya nunjuk kana kursi gigireunana. Sari sina diuk satata jeung pribumi. Tapi Sari teu daekeun da geus nyaho tata krama. Geus ngalaman jadi pembantu. Atuh ge kemok dina ubin. Gigireun Asmaya. Ih, ulah dihanap. Sok dina korsi. Ari dipaksa-paksa teuing mah Sari ge pindah kana korsi. Ngan mani ngadaregdeg sieun kasebut culangung. Cucungah kadudungan. Atuh ngeluk we diukna teh bakat ku era jeung ajri. Sari nahanya hayang digawe. Leres juragan. Nya syukur harinya mah. Tak ayeuna ulah asa-asa. Langsung bae digawe. Dah memang loba hari
pagawean mah. Ngan samemehna kuring rek amanat. Di dieu mah ulah delitan nya. Ulah pundungan jeung ulah jantungan. Mun aya anu teu ngarti tanyakeun. Aya kahayang nyarita. Aya naon-naon kudu buru-buru laporan. Ngeunaan pagawean mun geus nyaho ulah kudu diutuh di eta. Ulah ngadaguan di naon kitu dititahna ku kuring nya. Leres juragan. Sing singer, sing sonagar deui. Tapi sopan. Ari pagawean anu beratna ukur nyeuseuh jeung istrika ditambah ku ngurus budak dua. Tapi budak ke geus rada gede eda mewarisi kawas orok. Tah sakitu di antarana sangkan sari apal kana tugasnya. Asmaya deuteup. Hatena bunga sabab sareretan ge ujug-ujug simpati ka sari da memang pikarunyaeun. Sejak diestokeun pisan agan. Hatur nuhun kana piwejangna. Nya syukur atuh. Hayu tuturkeun kuring yuk. Asmaya ka jero dituturkeun ku sari. Bus ka hiji kamar nu dipake nundaan barang-barang. Lolobana mah cocokan barudak. Asmaya ngaraneg. Tah ieu kamar kosong keur sari. Pek beresan heula. Barangna pindahkeun ka ditutuh. Terus sapukeun, terus dikepel beberes engke dibere kasurna, batalna jeung simutna. Tah di dieu pitempateun sari teh nya. Mangga, hatur nuhun juragan. Nya pek beresan heula. Da moal lila. Sari teu talangge. Dibarengan ku hate bunga digawe suhud naker. Sabab eta teh keur tempat manehna sare. Ari Asmaya ngaleos deui nyampeurkeun deui ka salakina. Nu keur ngabaheuhay bari maca koran. Kumaha wah, cocog. Jiga nama bageur, Pak. Beda sorot panonna. Ya muga-muga we atuh. Da memang kitu pirasat Bapak oge. Tapi memeh digawe sina daharula. Karunya bisa laparin. Jeng deui bere keur salin. Da moal hese jiga awakna. Ya teu jauh jeng mamah lah. Cek Basri nyaheun pisan ka sari. Ih kantanan atuh. Keun eta mah urusan abdi. Tapi kumaha ari gajihna Pak. Sabaraha cenah. Asmaya nanyakeun gajihna. Ngarah puguh baitunganan. Sabab kudu nyieun anggaran deui keur ngagaji pembantu. Soal gaji mah bapa teu nyaho. Nanyakeun ka batur nu geus lila boga pembantu jeung deui tilik we kana kaparigelanana. Ulah ditilik tina sawidang wae. Manehna teh manusa sarua jeung urang. Butuh ajin jeung kanya tipe pada manusia deui pek we atur kumaha mamah eta mah hari Pak Wendy teu nyaurkeun. Pak Wendy lain calo anyeuna ge teu ningaleun masalah gaji. Tujuan utamana mah hayang nulungan ka sari nu memang perlu ditulungan. Nya nuhun atuh ari kitu mah muari weh teuing najan Karmin teu datang oge da ayah sari aeh. Bari tuang ayeuna. Ayo atuh, da geus lapar. Asmaya jeung Basri terus parindah kana meja makan. Brak dahar bangun nikmat. Saterusna Asmaya ngalatih Sari nuduh-nuduhkeun parabot nu aya di dinya. Bisi Sari can apaleun kana alat-alat nu langka keneh. Tapi tetela, Sari geus apal geus wawuh. Geus teu kaku ngagunakeun parabot-parabot nu sipatna modern. Contona kompor gas, kulkas jeung sajabana. Atuh Asmaya teh beuki percaya yen Sari bakal bisa diwarah, bakal lancar kana pagawean. Moal hese mamatahan, harita keneh Sari ngamimitian digawe, geus teu karagok, teu hararese, teu kudu diutuh eta. Akhirna Sari tetap tumetep di imah Basri
resmi jadi pembantu rumah tangga. Kalayan ayem deng terembunga kasararea denungan panuju sabab sari pariga jeng rajin. Ari sari bunga geus teu kudu mikiran dahar jeng pakaian. Malah mah sarege ngeunah ayeuna mah. Di kasuran, di sepreaan, merenah di hiji kamar, cindek nama di kabetahin. Dina hiji poe, kaparengan harita teh paso sore, Asmaya jeung Basri keur dariuk ditepas bari ralajo TV, barudakna keur jeung Jon ngome ular tangga dina teras, ari-sari keur ngomahan piring kotor. Kurunyung Karmin datang, lempangna semua anu leuleus, jiga anu capek, maningaleng hoi. Manehna rada ruas oge, sabab diharep aya Basri jeung Asmaya. Hapunten Mang, Bi, abdi rada latih margi aya wagelan. Jug-jug ngomong kitu Karmin teh. Sabab harita mah leuwih ti dua peuting balikna bari jeung teu puguh alesanana. Teu naon-naon jeung wae gerareureuh ka itu. Tembal Basri teu pati marhatikeun. Atuh rada kasigeung hate Karmin teh sok sieun emangna ngamek bus ka kamarna rangsal dituna geuk diuk dina kasur bari ngarahuh katara bangun anu bingung sok sieun dalampahanana katohyan ku Basri kawantu geus lila loba ngabohong mun Basri kalembur geus pasti sakabeh kalakuanana bakal kabongkar. Aduh, kumaha carana nya yeuh. Aduh, sangkana lampan aing ulah kanyahoan ku Kang ku. Kumaha carana yeuh sangkana lampahan aing ulah kanyahoan ku Mang Basri. Nah, ulah balik wae kitu atawa kumaha gining kieu riweuhna baga pamajikan teh. Jaba kudu ngabalanyaan. Tapi ah, kagok asong lah. Ceuk Karmin dina hatena. Baragadal muka baju lung kana kasur, kop kana anuk leos muruk ka kamar mandi. Barigok teh mandi ngajenghok, sabab aya anu keur ngumahan piring nu kangen ka manehna. Ceukeur entes hate Karmin, saha ieu cenah babu anyar kitu? Ceukeur entesna bari mureleng kana punuk sari. Bet dadak dumadak ya jantung Karmin teratuk jiga anu tutungulan. Hate pating sarblak, panona kekereceuman. Ari nu jadi sababna najan geus lilah henteu patepung bet apal kana dedegan sari. Ingat keneh, kana potongan awakna, kana buukna, kana punukna nu kungsi diusapan, kumanehna. Dina mangsa-mangsa anyaran tepung tea. Saha ieu jiga-jiga budak ngora aya-aya wae pikiran henteu yeuh. Cek hatena terus ngusap beungeut. Miceun pikiran anu lain-lain. Saenggeus rada teteg ngadehem lalaunan. Maksudna mah sangka nu kukumahan teh ulah reuwaseun teuing. Tapi najan dehemna lalaunan. Cukup matak ngarenjag bikin sari. Sabab dehemna beda jeung rada teugeug. Raet kagigir treup paamprok jeung paneuteup Karmin. Ser lenyap sari asa ngapung. Awakna asa hampang kokoleangan. Luk tungkul curucud cipanon bijil. Satulang sandi asa leuleus.
malah sama piring alas no dicekel hampir murag. Mitra, sakedapan atuh pahuleng-huleng. Malah cek gerentes hate sari, nah jika Kang Karmin. Nah nya gitu eta teh Kang Karmin. Cek gerentes hatena, galecok ngomongkin Karmin. Tapi Can Wani mastikan lantaran bisi kasamaran. Nah puguh aya nama Karmin teh beda pisan jeung bareto. Awak bersih, pakaian necis, teu jiga-jiga urang desa. Tapi hate sari teu bisa dipaling. Da puguh beungeut Karmin teh sasat kumalangkang unggal ngaringkang. Ka impi-impi unggal peuting. Estuning peureum ka dileubeun ta karasa atea kasebutna teh. Ari Karmin saeutik oge teu samar. Yenu aya hareupeunana teh sari. Kahiji kaayaan sari teu loba robahna. Kaduana geus ngadenge beja ti Harli. Yen sari indit ka kota rek neangan manehna. Ngan Karmin ngarasa heran. Kumaha mimitina bet sari aya di dinya. Sari, cek Karmin. Sorana dipegeg. Sieun kadenge ku Basri. Beg hate sari reuwas jiga anu nunutan kagebah. Terus cengkat lalaunan beungeutna sepa. Cipanona ngarencolong de jantungna ratug. Neuteup ka Karmin. Nu sarua keur melong ka manehna. Atuh dua panon bantrok geus teu bisa dicegah deui. Matak surser kana jajantung. Matak ratug tutunggulan. Abdi pun sari. Pokna. Sari can mere jalan bikin nuluikin omongan Karmin. Sari mah boga anggapan. Nenyebutkan ngaran manehna teh. Salah saurang kula warga Basri dununganana. Sari, bode kakang. Karmin dekula launan. Panona mureleng kana beungeut sari hayang sidik pisan. Ari sari tepuguh cabak jeung surser tepuguh rasa. Sari, nah bet aya di dieu. Akang moal poho. Sari teh urang Campaka. Putra Pa Ading. Nong haja ka Bandung neangan akang. Tapi kunang becicing wae. Piraku poho deui ka akang. Cek Karmin geus teu asa-asa deui. Ngabudalkeun isi hate. Lat poho kana kakeuheul. Jeung kaceceub nukung sinyayang dina hatena. Kang Karmin, nah abdi teh teu lepat ninggal. Nah ieu teh leres Kang Karmin putra Mang Seno. Buah hate abdi siang wengi. Sari neuteup leungeun ngaleper jajantung ratug. Karmin teu buru-buru ngajawab. Gep leungeun nyekel pigeulang sari. Geterna hate karasa ngocor mapai getih. Asanya trum kana jajantung sari. Nambahan kayakinan yenu aya hareupeunana teh memang Karmin nu keur diteangan. Ulah make cageur wara mitra hanya ka kabujeng Neng Nong. Dinten enjing insyaallah kumang diteraskeun deui. Nuhun kana paratosanna, hapunten samudaya kalepatan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.